Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Jamaah pangosan sami-sami ngarepkeun jeung Allah Subhanahu wa taala, simkuring ngaraos bingah budaya hinggana di mana dari siang ayeuna biasa silaturahmi sareng wargi sadayana di dieu dina jumlah anu cukup sepisan. Simpuring tenyang di kudu sarempeg ieu ternyata soalnya aya nu ti pasanggrahan apana suka mandi suka unik gitu. Alhamdulillah lengkap pisan jeung ngaraos kabingah di saya hingga jeung ngandung hartos yen perhatosan kana tulab ilmu masih kiat agen kene. Ibu-ibu teh sok ngupingkeun pangaosan atawa sok tolak ilmu. Sok ngupingkeun pangaosan sok tolak ilmu. Tolak ilmu mah milarian ilmu kudu bebeunangan atunya. Ngupingkeun pangaosan mah kadang-kadang parho hari bubar hari ibu kita sok nyamper ngaos sok ngajak ngaos sok nyamper sok ngajak makan utara nyamper makan osol sok nyamper sok ngajak nyamper makanya sok nyamper kan osol jarang ngajak kan utara mah ya nama ngajak ulah nyamper wae. Para wargi sadayana mudah-mudahan dina kasempatan ayeuna keseurang langkung kagugah deui kesadaran pikeun tolab ilmuna. Nah da ieu tolab ilmu urang tiasa ningkat harkat jeung martabat. Para wargi sadayana ari teu boga ilmu boro-boro urusan agama urusan dunia ge sigana mah loba katipu pangantennya. Urang kampung dibawa ka kota disuguhan jeung abon kukulutus teu kira-kira nyuguhan jeung bako lain bako si abon eta teh ngerakeun da teh nyaho abon burokan teh bako nu kitu teh pangitunya tak ulah we balet teh si gabayan boga manuk titiran ditawar 3.000 sagede kepe ditawar 3 juta. Aduh milik urang euy ye manuk sagede kieu ditawar 3 juta cek manehna atahna 3 juta komo asak namanya dipencit atuh hayang payu 5 juta jadi terpayung nganggur sabaraha atuna berat-berat teh nya tanya rugina jamin belet teh komo dina agama nah mari pabulit keneh dina agama ge mana hak mana batal nali mana halal mana haram mana sunnah nabina urang tangtos priyoge apanya dan mana ieu jalan lu bener teh eta palawargi sadayana eta priyogeuna urang tolak ilmu mangga urang mangpaatkeun ieu waktos simpering nyadikeun ieu makalah sangkan tiasa diangos deui kade geus dianggo bungkus tehnya kade geus ada geus pake bungkus teh pake bungkus nasi entok ya Al-Quran sareng hadis maksada lah jantan catatan pegangan
kanggo para ibu miwah para bapak sadayana. Kahiji judulna teh prinsip-prinsip dalam beribadah. Urang teh sadayana dituntut kudu ngabdi bakti nyembah ibadah ka Allah. Dawuh Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia iwal tipikeun ngabdi bakti ka kami. Jadi urang sadayana selaku manusia makhluk Allah, oge jin oge makhluk halus kaing pancen jeung tugas pikeun liya'buduni, pikeun ngabdi bakti ka Allah, pasrah sumrah kana katantuan ti Allah. Eta kewajiban urang. Sahawe eta mah sadaya manusia kenging kewajiban pikeun ngabdi bakti ka Allah. Sanes urang wungkul sami sareng oge. Kenyataanna dina jumlah manusia ayeuna saurna 7 miliar ayeuna manusia teh dipercanten mengawe etang deui. Saurna mah 7 miliar. Tina 7 miliar manusia teh ngakur 20% umat Islam nama urip 1,4 miliar. Non muslimna 5,6 miliar. Saeutiknya sadunya mau umat Islam masih kene minoritas anu muslim teh, padahal kabeh sami diparentahkeun liya'buduni bikin ngabdi bakti ka Allah. Ternyata mung 20%. Nu 20% teh geus saroleh kabeh. Tos saroleh kabeh acan geus palinter kabeh acannya bukakan pun sabaraha atuh tina 1,4 miliar teh masih rendah kene. Di urang we di Garut aya kene muka muslim tapi tara jumaah belang betong sholatna aya ngagum muslim cuma geus langka aya anu kitu. Aya lebaran mah miring lebaran banyak daya pelabur sedayana aya kene can siap ngabdi bakti ka Allah. Sami dituntut KBG bikin ngabdi bakti ka Allah. Salajengna kenaon ngabdi bakti ka Allah teh, kenaon nyembah ibadah ka Allah teh, hiji memang kewajiban asasi, kewajiban anu pokok urang kudu ngabdi wajar we makhluk ngabdi bakti ka khaliqna. Hiji. Kedua, manusia teh KBG hayang salamet, aya manusia hayang cilaka, moal rek nu beunghar, nu miskin, rakyat pejabat, KBG pasti manusia teh hayang salamet. Hayang salamet mah sok ngabdi bakti ka Allah, hayang salamet mah. Harusnya boro-boro urang bangsa hayangeun salamet, bangsa copet hayangeun salamet, geningan maling teka pangihpokna teh alhamdulillah nya bangsa dihayangeun salamet, maling teka pangih nu teka pergo alhamdulillah milik teka pangih. Berit hayangeun salamet, berit hayangeun salamet, hayang berit hayangeun salamet. Naon buktina aya urang lumpat dasieun di paehan berit teh, berarti hayangeun salamet berit oge. Ngan hanjakana berit teh belet, lebah mana beletna berit
duit 100.000 digegelan PK pajak dipakai nyayang ari hulu lauk dina sentek cokot nepi cilakalin belet beritnya cek kurang ieu 100.000 opak kiloun beulikeun ka pasar berit mah 2 minggueun alun digegelan nepi ka pajak eta beletna berit teh ari hulu lauk dicokot nepi cilakalin aya jelema nu siga berit aya jelema nu siga berit nu kumaha hayang salamet tapi teu make petunjuk Al-Qur'an hayang salamet tah cek Al-Qur'an yahdi subulas salam Qur'an teh pasti nuduhkeun kana jalan kasalametan moal aya resepna mun hayang salamet berarti tah cekel pageuh Al-Qur'an petunjuk ti Allah pasti eta mah pisalamet teh tapi loba jelema teh ngarti hayang salamet tapi karena Al-Qur'an mah teu diperhatikeun eta beletna manusia meureun cek tadi mah nu siga beurit berartinya hayang salamet tapi teu ngarti petunjuk Al-Qur'an umari petunjuk wahyu boro-boro anu kaharti kuota nu teu kaharti oge petunjuk wahyu mah pasti pisalameteun mun teu kaharti urang we nu belerkeun Allah nu bodohnya contoh ibu Nabi Musa ngalahirkeun Musa dina saat aya aturan di Firaun tiap orok lalaki kudu dipaehan duga 10.000 10.000 orok anu dipaehan atas instruksi Firaun sebab bisanya rongrong karena kerajaan Firaun paehan re manogala anak orok lalaki mah ibu Nabi Musa ngelahirkeun Musa putra pamegeh bingung umahnya orok sangkan salame titipkeun ka saha sumputkeun di mana da pasti kapanggih wae akhirna mah ku Firaun keur bingung kitu aya wahyu ti Allah anik debi kitabu alungkeun we kana wahangan hayang salamet mah kaharti henteu ku otak sehat orok hayang semet alungkeun ka wahangan atuh sosoroh kojor lain hayang salamet moal kaharti bising ku otak profesor oge tapi da ibu Nabi Musa yakin iman ka Allah ieu teh petunjuk ti Allah pirakunya picilakaeun teh kaharti urang we nu beuleuh pek we upamina mun urang gaduh putra riribit wae tu taroskeun ka mama geura hayang enggal mama kumaha taroskeun teh mama tun anak riribit wae kumahanya gubruskeun ka sumur hayang cager mah gugu mah beureum urang mah sikan ajengan ge meureunna hayang gubruskeun ka da teh ka harti atuh yang selamat dikuburkan ke sumur mah iya ge ibu Nabi Musa aya petunjuk ti Allah alungkeun ka wahangan sok nyieun peti asupkeun ngabe palidkeun ka hawangan ka Sungai Nil adamel peti sok korok kana peti palidkeun ngaleng leung palid di Sungai Nil sok kumaha pisalametkeunana ngagorowok muatari da oro nganclok di karela tuluy cicing ka bawah beureum ka tengah laut kumahnya moal kaharti pisalametkeunana ngaleng leong palid nah ari nyangsang tebet harepeun imah Firaun nyangsang harepeun imah Firaun istrina kajaman kaget nah aya peti palidnya peti namun ieu cik urang buka dibuka oro menekas pisan deudeuh teuing nya teuing nah nya tapi kawani malidkeun ka wahangan
dirau dipangku ku pemajikan Firaun, dibawa ke Firaun. Pak abdi menang orok itu wahangan ieu menyatong dipaehan nya cenah urang jadikan anak angkat urang da urang mah teu boga budak Firaun ieu jadikan anak angkat urang. Kumaha pan aya aturan kudu dipaehan keun bae menang urang aturanna ge atur we ke urang babari kitu beurnya nu kawasa mata keun beda menang urang atur we ke urang nya dispensasi lah kajaba orok ieu mulus atuh dirawat di istana salamet Musa dirawat di istana di aku anakku Firaun ngear we nangis hoyong nen manggil nuker ngana sabaraha puluh cobian teu cocok gideg ieu ada sana gideg teu daek dan memang Allah ngahaja lahu Allah wa haramna alaihi maradi'ah kami nahan Musa sekan Musa kamu daek nyusu kasahabae oge gideg we atuh bingung Firaun ieu kumaha budak urangan hayangan nyusu ditadengnya wae ceuri ku SGM da can aya di SGM negatu bingung aku pingku ibu Nabi Musa bejana di istana menang orok lain dipalitkeun ku urang cipeang kumaneh karaka Musa dicek dari nya cenah menang di sungai ini nu dipalitkeun ku urang nya ajaran nawiskeun kumaha abdi milah yang terengah neha cipeang sugan cocok pilari we ibuna sok dienenkeun ngagenyol we da ka ibuna da ngahaja walau sangkan teu daek nyusu ka sahabae oge nya ku ibuna keneh we dienen nama tuh Nabi Musa salamet dirawat di istana dienenan ku ibuna keneh balik menang gaji gede buruh nganenan putrana ibu-ibu sok digaji buruh nganenan udah tara ibu nya ieu mah digaji ya buruh nyusuan putrana kitunya aturan Allah mah mun tadi teu kaharti teh ini kan ih bisa meuteung dina Al-Qur'an aya nu teu kaharti lauh Allah la in syakartum la azidannakum lamun maraneh syukur ditambah-tambah deui ku kami lamun syukur ditambah deui ke nya lamun syukur teh ditambah mun syukur teh nambahan ngurangan mahnya nambahan ngurangan mun syukur teh kenyataan nama ngurangan mata nu deubel taud ge la ajidannakum lam taukid nun taukid nganu arti mukhotobna teh sah munkir nu kira-kira nolak da teh kaharti mun syukur kudu nambahan mah mangawe gaduh pare 10 ton syukurkeun atuh kaluarkeun zakatna 10% 1 ton 10 ton cokot zakatna 1 ton tinggal salapan jadi 12 nambahan ngurangan nya ngurangan cuk saha nambahan ngurangan atuh dalam nambahan mah piraku kabeh teu daek syukur boga pare 10 ton kaluarkeun zakatna 1 ton teu leuwih teh teang isuk kali loh jadi 12 ton deui nya kurang zakat dewe 1 ton 200 zakat deui isuk yang deui jadi 15 ton sigana mah jeung dagang memening zakatnya udah namahan tuluy atuh mening zakat teh kenyataan mah ngurangan 10 hiji sahabat mana la ajidannakumna teh eta teh salangkung mah teu kaharti ngeureunanya tapi ada janji Allah la azidannakum kalau risalana laras la azidannakum laras lebah mana la azidannakum tambah tamaliku kami tambah naun
teh dibuang makul bihna hiji dibuang tambah naon tambah harta aman henteu disebutkeun tah berarti nganu ngatos aya nu dibuang makul bihna hiji kedahna zada yazidu makul bihna dua Robbi zidni ilma fazadahumullahu marodo dua makul bihna ieu mah hiji berarti lajilahum tambah naon tambah ganjaran tambah berkah tambah kehormatan tambah penghargaan uloba tambah ngetegeningannya tak enak laji dan lakum teh lain tambah harta wae saya kalau wisadayana dina kahirupan kurang loba nu teu kaharti oba kahirupan ge kumaha sareng teu kaharti mangga suku sapatu pakai ke gunung umal poe kumaha sapatu pakai ke gunung umal poe meureun dempes tahun genya suku pakai ke gunung umal poe kumaha jebrag atau dempes palah ka jebrag geuningan cik aturan mah kuduna teh dempes ya teh pakai ka gunung umal poe jadi sepatu nah kalah ka jebragnya nya laji dan lakum tata dipakai manggung mapoy daklok pupunakan pukuning namaan kedak kudu nametinehan mah daklok nah kalah pupunakannya leungeun pakai macul lempes sasangaleun pukuning laji dan lakum eta oge nya da teu ka hati ku teori mah eta ge dipakai mau dalam badan pesna kalah ka sasangaleun kalah ka pupunakannya geuning cegah hati eta oge aya deui dawuh Nabi cegah hati aya protes ka simkuring diantawisna naon jadi hasinu amwalakum bijakat bentengan harta maraneh ku zakat ubaran penyakit maraneh ku sedekah kartos ente mubaran penyakit ku sedekah dah muat maka hartos maknya ka dokter atuh cenah geuning mah pariksa cik Nabi mah ubaran penyakit maneh ku sedekah teh ka hartos cenah usah dieu mah cik ieu teh dawuh Nabi diraku Nabi salah tegarti urang meureun beuleut kitunya kumaha ubaran ku sedekah teu teh kahayuna ka dokter atuh dipariksa meureun ari boga penyakit mah geuleuh ubaran ku sedekah jeung simkuring dirinya ge sarua ini ngan teori dokter lo anu teu kaharti dilaksanakeun geuningan anu rieut naon sirah nu dijeksi bujur kaharti henteu dokter da bujur mah teu rieut abdi teh da ieu rieut mah dokter teh ngajeksi sirah mah teh da ngajeksi bujur da bujur mah teu rieut nya cenanya geus dijeksi mah bujur teh ngomplong kana sirah tah kitu tah di nu miskin teh aya da'watul fuqara aya dua nu fakir mustahil nu pakir dibantu tuluy ngaduangkeun tapi ka urang bisa ringan dina panyawa berkah doa nu pakir ta eta oh mohon senyari kitu mah ta eta palaur disadayana nu mabeh urang kantos kedah ngartos dina agama cik urang tes selaku simkuring Ari Quran sabara juz lulus geuningan 30 juz sabara surat leres tos apal sabara juz tos apal sabara juz lambe apal juz ka 30 surat nu terakhir kakara apal Anas ipis keneh gerinya tuh geuningannya
bab ilmu teh masih kene rendah kene mawi nya priyogi ditingkatkan deui. Di dia tadi wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Kami menciptakan jin jeung manusia iya bakti bikin ngabdi bakti kakami Allah maksana hiji baru bikin kewajiban definisi ibadah naon ibadah teh al ibadatu hiya taqarrubu ilallahi ta'ala bimtisali awamirihi wajtinabi nawahihi wal amali bima adina bihi syari'u. Ibadah teh ngedeketkeun diri ka Allah hoyong menang ridho Allah rahmat Allah bimtisali awre ku ngalaksanakeun parentahna wasinabina wajeng nebihan sagala cegahan laranganana wal amali bima adina bisa diamalkeun naon diizinkeun ku agama. Ibadah teh upaya ngedeketkeun diri ka Allah sangkan menang ridho Allah sangkan menang rahmat Allah ku ngalaksanakeun sadaya parentahna sanajan hoream benernya jeung nebihan sagala cegahanna sanajan resep jeung ngamakeun namun diizinkeun ku agama eta tos ibadah teh. Maksudna ibadah teh sanes salat wae sanes salat saum zakat haji sanes sok ibadah teh sadaya aktivitas urang sadidinten siapkeun sing jadi ibadah hayatuna kulluha ibadatun hirup urang kabeh ge ibadah. Jadi kade arti ibadah teh sanes salat wae saum zakat sadaya aktivitas urang sadidinten sing jadi ibadah sing keni ganjaran sing menang ridho Allah ku ngamanfaatkeun yuswa urang. Ibu gambaran nama upami ibu teh hoyong lebat ka surga hoyong menang rahmat hoyong lebat ka surga naon andel kena kurang ngalekeun salat tak upami hoyong ka surga ngan kurang ngandelkeun ganjaran salat da ipis atuh hoyong ka surga ngandelkeun salat mah ipis na ipis sakali salat 5 menit sapoe ting 5 kali 5 25 menit sabulan 750 menit 12 jam 12 jam wae tina sabulan teh kurang satengah poe nu dipake salat mah sataun teh nganggur genep poe nu dianggo ibadah salat mah tah tina salami sataun teh sok etan nu dipake salat mangkur genep poeun. Jadi mun yuswa urang teh duwi ka 60 tahun potong we 10 tahun lah memeh dewasa tinggal 50 tahun 50 kali genep poe sabaraha 300 poe 50 kali genep poe 300 adalah kur 300 poin sholat salami tapi kekolot dengan kur 300 poin ya acan dipotong teh potong poho malaweung belang betong kosor
tehusu juga tinggal sabarahannya tuh rek bisa diandalkan ke surga kumana 200 poin can potongan. Kamu ibu-ibu mah kudu rewas potong men 25% tina sabulan libur saminggu potong dulu tinggal 250 poin sholat no ibu mah potong nipas sakali melahirkan teh 40 poe perek teh sholat buka budak teh 8 buka budak teh 8 kali upang 320 tadi teh 250 potong tuh atuh kudu nomokan ibu-ibunya tuh anjingnya gitu ta tuh eueuhan gini kenyataan nama ngan kurtingan namawi tong ngandalkeun salat wungkul siapkeun inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ngurus putra ibadah teh bakti kacaroge masak nyusuh mah wadah ngopel ibadah tau ge sami kene nya janten hayatuna kulluha ibadatun. Taat kan jadi caroge ibadah, taat ka caroge ibadah eta teh. Umum maksudna dina hadis diuningakeun idza sholatil mar'atu khamsaha wa shamat syahraha wa ta'at zaujaha daholat jannat rabbiha. Mun hiji istri salat 5 waktu, saum sabulan puasa, taat kan jadi salati dijamin bakal asup ka surga. Tuh aya tah diasupkeun taat ka salaki dianggap sami ibadah sajaja jeung salat jeung saum. Ibu-ibu kedah sadar bapak-bapak mah karesna teh tutuduh tutunjuk hayang nitah we gawe tong berat menteng hayang nitah we bapak-bapak mah kade butong kukulutus teh peluang ke ibadah cek nusok narokok mah punten mengenyanakeun rokokna song rokokna korekna tusakan tenan song korekna asbatna tuh pamu song asbatna caina tambihan deui gulaan deui sakedik cek ibu meniraos tutuduh tutunjuknya atuh kesorangan we kitu kituan mana lesena nya sanes kitu teh ibu teh mah kadang nuhun Pak abdi seueur proyek kitunya kosong itu tah nuhun Pak abdi seueur proyek mangga salat kamu 5 kali di piwaran meninga bergieu mangga daya oge peluang kan meni atoheun bapak-bapak dipangmeunangkeun tah kitu cenah Ustaz nya atoheun bae pangmeunang awewe ieu nya belum can dipangmeunangkeun maparin nafkah ka istri eta teh kalabat sedekah teh maparin infak ke kapriosa di dinten kalabat sedekah teh kalabat teh kalabat infak kalabat sedekah eta oge hatta mata cala pipam mimrati ieu tak nu dibikeun ka pamajikan anjeun ge jadi sedekah eta teh nah karas sapna ibu mah pupunut nya Pak Mesir anu cuk salaki sudah nutunnya wae gaji teh sabaraha nya teh lain kitu kuduna cek bapak-bapak teh nuhun mah abdi bapak seueur proyek nya seueur sodako kitu teh mun nganggo agama mah janten we hayatuna kulluha ibadatun jadi kade nyiar nafkah nyamesa eta teh janten ganjaran
dibikin ke anak ke istri. Dua, tilu, beribadah itu bukan untuk kepentingan Allah. Allah memerintah ibadah ka urang teh keur kepentingan saha? Keur kepentingan urang, keur kepentingan Allah. Eta teh keur kepentingan lain keur kepentingan Allah. Nah, Allah teh perlu dibantu, teh perlu didukung Allah mah. Sugan pedah jelema geretol ibadah Allah ningkat harga martabatna henteu. Eta mah rek kubur brung, rek iman prak, rek musyrik j, rek munafik p, rek dol jor. Teu untung terbi keur Allah banyak. Rek kubur salalemur mangga neraka lega keneh. Rek kubur salalemur. Rek iman sanagara kaum hariwa Allah nyiapkeun surga nu lega. Allah barentakeun ibadah teh kadek ieu teh keur kepentingan manusia pribadi lain keur kepentingan Allah. Terasna man amila sholihan palinafsi wa man asa apa alaiha wa marabbuka bitolabil lil abid. Sing sahajama nu beramal soleh keur saha eta teh keur dirina palinafsi. Wa man asa sing sanjeun kasalahan saha nu rugi dirina. Nyeun kahadian untung keur dirina, nyeun kasalahan rugi keur dirina. Allah mah marek ngadolim ka hamba-hambana. Ari sedekah teh mere nabung. Mere nabung. Nabung. Ai nabung teh kana naon? Kana kukudaan, kana sisingaan, sok kadinya. Cek batur teh dilelebar duit dibikunan kana mamaungan. Atuh ka urang keun eta butuh mah. Lain mereka kukudan ngomongan nabung ieu mah nya engke buka dina lebaran. Hakikatna mah urang ge infak sedekah zakat lain mere kate tapi nabung keur sampun jaga. Tadi tuh saya duduk bikin program-program kabayunan menambihan ruangan lajeng sejabina eta teh peluang kanggo nabung kanggo urang lain kanggo mapal tapi kanggo nabung sampereun jaga eta buktosna. Jadi amal soleh keur urang atuh amal salah ge urang deui bakal rugina. Ada 3 klasifikasi perintah. Ayat 3 parentah teh kahiji aya parentah di mana eta parentah teh keur kauntungan anu nitah. Nu dititah mah teu untung nanaon. Nu nitah untung, nu dititah teu untung. 2 aya nitah teh parentah teh keur kauntungan kedua belah pihak. Nu nitah untung, nitah macul, nitah digawe untung sawah kebon kagarap ka belakang. Nu dititah ge diburuhan teu gratis. 3 aya nitah teh keur kauntungan anu dititah. Nu nitah teu untung, nu dititah untung. Ayat 3 hiji nu nitah untung, nu dititah teh diburuhan. Bapak miwaran putra cik jang mangnyembirkeun sepatu bapak, cik mangmelikeun rokok, cik mangnyicikeun cai. Eta teh nitah nu eta mah keur kauntungan anu nitah. Nu dititah mah teh diburuhan. Paling ge nuhun. 2 anya parentah teh keur kauntungan kedua belah pihak. Jika tadi nitah macul, nitah garap sawah, nitah digawe, ngabangun, eta mah keur kauntungan kedua belah pihak. Nu boga sawah untung, sawah kebon kabelakan kagarap,
duit tadi untung dari buruan teh gratis. Tilu aya parentah di mana eta parentah teh keur keuntungan anu dititah. Nu dititah mah untung, nu nitah teu untung aya nu kitu. Aya ibu nitah mandi ka budak keur kasehatan saha budak da ibu mah geus mandinya. Tah ibu nitah mandi mah keur kauntungan keur kasehatan anu dititah budak. Sok mangga peratoskeun Allah marentah liya buduni hiji nah eta teh keur kauntungan Allah urang mah teu diburuhan. Nah keur kauntungan kedua belah pihak Allah jeung urang atau keur kauntungan urang. Tah eta kadah yakin teh berarti sadaya parentah Allah teh keur kauntungan urang anu dititah. Allah mah untung teu ruginya. Rek syukur pek bae rek nolak pek bae teu untung teu justru keur kauntungan manusia anu dititah. Kadana eta kesadaran udah ditanamkeun di urang teh berarti ngalah senang para lain keur kauntungan Allah infak zakat haji teh keur kauntungan urang anu dititah sangkan menangkap badan di yaumul akhir fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lima, manusia diperintah untuk mengabdi dan berbakti kepada Allah dengan ikhlas hanya semata karena Allah. Kahiji urang teh diperintah ibadah. Kaduana ulah asal bae ibadah tapi sing ikhlas ngalaksanakeunana ikhlas hanya semata karena Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakat wa dzalika dinul qayyimah. Maranehna nyata urang sadayana teu diparentah ku Allah iwati sangkan ngabdi bakti kalau bari ikhlas ngabdi jeung baktina karena Allah. Hunafa bari loyok condong purun ngalakeun ibadahna oge ngadegeun salat jeung ngalawarkeun zakatna eta teh agama nu ajeg bener lempeng. Jadi lain sakadar urang kudu sadar ibadah tapi sing ikhlas dina ibadahna ikhlas teh hanya semata karena Allah. Ese ikhlas teh ikhlas teh pagawean naon, pagawean suku, pagawean naon, pagawean hatenya. Ikhlas mah pagawean hate teu hese atunya. Pagawean hate tinggal belokeun pengkolkeun beureunya. Pagawean hate lah tapi teu kieu tubuhnya hese ini hayang ikhlas teh. Penting tahajud ikhlas bogah jam 3 udah kurang tapaleun tatangga makomo teu arepkeun ikhlas nganti urang di beja-beja wae nurutan mah aya manehna kitu dipenting tahajud tanginas teuing tuhnya dipenting ikhlas di urang di beja-beja aya we katanya esenya aya ikhlas teh urang mah terus jika batur nyen masjid madrasah ku urang we tara di beja-beja menang sasa masjid menang urang kan urang mah tara di beja-beja we kau ngajelma teh kitu eseknya hayang ikhlas teh geuningan aya we hayang di beja-beja teh eta gambaran ikhlas teh. Haji titik berangkat teh dawuh Nabi ye bakal datang engke kaum di mana konglomeratna ari ini haji naon hayang piknik eta mah jalan-jalan
Nubungan hari ini haji rek usaha sama rek dagang. Wa aglabuhum umum jamaji hari ini haji hayang naon lisum lir ya hayang kapuji yang disebut bi haji ce haji. Ayat yang menyebut ce bi kemana angkat kemana bi haji gitu. Ongkos mahal iya teh. Terpuas lebih haji namanya aya wae yang disebut bi haji, ceuh haji, jam haji jadi sebetulnya asal terpuas aya wae teh keun batur menyebut kenaungan niat urang hati orang teu hayang disebut eta ceuh haji bi haji eta kalau bisa layanan ternyata nggak esek ngejaga keikhlasan teh hunapaha melaksanakan para agama teh ulah kapaksa sing loyog sing cono sing purun hunapa siga kumaha hunapa teh tertunuh lelenutan dibere bantal atau mual tak itu dibantal sarema atau tertunuh dibere bantal kerlapar disuguhan terlapar disuguhan nya atau nolaknya eta teh hunapa tasmani bersih kudu kerja bakti hunapa amual kakara mani itu kudu kerja bakti moal hunapa eta manya keur mau tengararena kudu digawe teu purun moal hunapa ari ieu mah sing hunapa sing loyog sing condong sing puruna dan moal cilaka justru untung melaksanakan perintah agama teh oge adegan salat keur ngajaga hubungan jeung Allah kaluarkeun zakat keur ngajaga hubungan sosial jeung sasam eta teh agama nu aja lempeng ragam manusia dalam pengabdian kumaha kenyataan manusia ngabdi bakti Allah teh ternyata beragam hiji ada yang tidak mengabdi kepada Allah bahkan percaya kepada Allah saja tidak seperti ateis dan komunis kabeh manusia dituntut kudu ngabdi bakti ka Allah tapi aya boro-boro kudu salat zakat puasa percaya ke henteu ka Allah saha ateis sama komunis boro-boro sholat infak percaya henteu ka Allah loba keneh teh loba pasan mah hayang nangtung deui hayang berdiri cenah komunis teh eta kalau misalnya ada yang percaya kepada Allah tapi tidak melaksanakan perintahnya sholat tidak, saum pun tidak seperti aliran kepercayaan kapungkur mah aya dina TV geningan tayangan aliran kepercayaan kuma kudu iling sholat tara puasa tara cenah mah kudu iling ka Allah tapi sholat tara puasa tara dua ilu ada yang percaya kepada Allah tapi bercampur dengan syirik seperti Yahudi dan Nasrani. Yahudi menganggap bahwa Uzair itu anak Allah dan juga Nasrani menganggap bahwa Isa itu Tuhan anak putra Allah. Aya tapi musyrik kalau sedayana sirkene praktek kemusyrikan di urang teh nu kumaha praktek kemusyrikan teh penting sieun ku Allah ti beurang berenang sieun ku kureriwa gitu aya nu kitu malam Jumat nyuguh sieun ku mahriwa isuk Jumat ini Jumat
ka masjid tiberan sieun ku Allah tipeting sieun ku emaknya teh syirik sing kuring apal di Pameungpeuk teh tiap setahun sekali sok aya pesta laut nyeun sasajen rupa-rupa muncit buding kenal kering nyuguh Nyi Loro Kidul hayang hulu munding tah para nelayan sangkan salamet sangkan dilindungi ku Nyi Loro Kidul nyuguh jeung muncit munding pikeun kuluna ka laut ke Nyi Loro Kidul encan Nyi Loro kawer hayang pimpingna Nyi Loro etan hayang atina cek saha tadi Nyi Loro Kidul hayang hulu muni sim kuring naros orang pamukeur pangaosan ye pernah aya urang Pameungpeuk kawenehan ningali Nyi Loro Kidul keur ngagorogotan hulu muni da kalah saeueur ieu Pameungpeuk tina ge tuh beuna cek saha atuh eta teh hulu muni teh eta pelawi sedayana ku Allah sieun ku Nyi Loro Kidul sieun teh syirik percaya kekuatan di luar kekuatan Allah nyata Nyi Loro Kidul nu ngageugeuh laut kidul saha nu nyiptakeun laut kumaha ngabuldoserna dikamanakeun taneuhna dukanya kemarin nanti kami si kuring ninggal aya anu kedalaman 70 km anu kedalaman laut 70 km dataran 5 belum 70 kumaha etanya kedalaman laut sampai ke 70 km kumaha ngabuldoserna etanya dikamanakeun taneuhna saha nu nyiptakeun laut saha nu nguyahan laut di mana uyahna di Madura ge ti laut di tatenya tuh sanu duka tateh sanu melakan lautna di mana bibitna saha nu maraban lautna osok kaureukeun huut ka laut maraban laut tara saha nu ngalah lautna kurang hari syukur kan Nyi Loro Kidul nah liurnya mantuan naon Nyi Loro Kidul teh tuh gitu nyiptakeun laut Allah nguyahan Allah ngabuldoserna Allah melakan laut marabana Allah atuh syukur teh ka Allah lain ka Nyi Loro Kidul nya teh eta syirik teh salah keyakinan jeung kepercayaan eta palawan sedayana ada yang berbakti kepada Allah tapi tidak sesuai dengan petunjuk dari Al-Quran dan As-Sunnah aya nu ngabdi bakti ka Allah syukur ka Allah tapi teu cocok jeung ketentuan Quran sareng Sunnah punten ye kapung aya tos langkanya siga hajat tingkeban nu tersebut hajat 7 bulan naon segala 7 tadinya segala 7 samping 7 naon deui kembang lauk 7 rupa segala 7 teh dina ka 7 bulan dina kandungan sangkan budakna kieu eta sok hajat tingkeban sagala 7 teh kapungkur mah sok maca surat Yusuf jeung surat Maryam surat Yusuf 7 kali surat Maryam 7 kali nah mun budakna lalaki sing siga Nabi Yusuf kasep istri sing siga Siti Maryam teu inget Nabi Yusuf teh kudu dibui 8 tahun ai diijabah labah dibui nah rupa teu sabaraha nya matak beli entong we
jadi ijabah lebah di bumi. Taeta para saudara kadang-kadang gitu muka sobat hajat 7 bulan hajat 7 rupa para saudara kumaha cek hadis Nabi akekah hari ke-7 dari kelahiran sok mencit domba akekah lagi kan kapan hari ke-7 dina kelahiran itu petunjuk di Nabi dina kitab Asy-Syaukani mah ade cenah kudu tepat waktuna hari ke-7 tong sapoe memehna tong sapoe saenggeusna kudu tepat hari ke-7 nya siga main bola we merencat teh memeh main bal geus ngaheulakeun ngasupkeun cek Persib ayeuna mumpung lowong euy keblus 5-0 geus dihitung moal nah, can main atau geus ngasupkeunnya dar main hese beres main ayeuna mah polow keblus 5-0 moal dihitung geus ngasup oge nah henteu cepat wae kuna keur main atuh ngasupkeun ibadah ge sami aya aturan jeung katantuan eta palawan salayana. Ada yang mengabdi kepada Allah tapi tidak maksimal. Dalam itu Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hei jamaah anu beriman, sing takwa kalau sabener-bener takwa semaksimal mungkin sing sasungguh-sungguhna ulah asal-asalan itu perintah takwa oke ulah mengantung dalam dunia jabagar sumber diri ke Allah. Allah menyindir di Al-Quran walayatuna sholata illa wahum kusala walayunfikuna illa wahum karihun maranehna teh tara sholat kajabi males ngedul ese pisan disindir ku Allah walayun pikuna kemerut tara infak kajabat terpaksa si atuh infakna sing sadar sholatna sing khusyuk ngarah jadi amal yang diterima ku Allah subhanahu wa ta'ala ulah ngerasa terpaksa sing kuring ninggal dina Jumaah wae tiap masih penuh Jumaah membludak kadang-kadang tepi keluar ayo datang Jumaah jam 11 terus datang ayo setengah 12 ayo keradan kakara datang ayo adan wae teu kabagian tuhnya rupi-rupi geningan persiapan teh beres Jumaah cek imam assalamualaikum berenang wae keluar teu wiridan acan nah eta Jumat teh pasti diterima ku Allah cantan tuh atuh istighfar heula kalau pakai neh kakurangan ieu mah leos wae teu salah teu wiridan acan aya wiridan heula subhanallah banallah alhamdulillah dulilah banaloh naon banaloh atuh sing bentes we geus kolot mah mun orok makin bae banaloh nya upuk-upukkeun orok kitu mah kurupuk geus kolotnya ieu mah geus kolot banaloh subhanallah kadang mah kitu beurnya aya anu beres wiridan nah leos teu rawati pada Jumat aya rawati pada rek ngaliwat hese tadi nu salat teu bae salat we pada ieu kagok ngaliwat hese kapaksa kosong mah doreg-doreg we nya manusia meniru rupa pisan ngabdi bakti ka Allah aya nu kitu infak oge aya nu terpaksa ningali simkuring di Garut ibu-ibu di Garut teu di dieu mah
etan rek ini ka kondangan milih baju salomari butut kabeh papan salomari butut tinggal geus teu model bolak-balik salomari butut kabeh poe eta keneh eta tangga ceuk mana we aya acuk pilas kara abdi papa deui butut kabeh nah ya rek infak tadi nya ari kaonangan butut kabeh rek infak kada-kada butut kabeh kadang-kadang gitu kenyataan di urang mah kita bab infakna dan disindir ku Allah daeta pelawari sedana janten hiji urang teh kudu ibadah ka Allah kaduana kudu ikhlas ibadahna katilu sing purun sing loyong ibadahna sing sungguh-sungguh ulah asal-asalan oke dari sing ikhlas ngelaksanakeun ibadahna salajengna ada yang sadar melaksanakan ibadah ritual tapi dalam melaksanakan ibadah sosial dalam hal ini Allah maksud nama ayah anu sadar melaksanakan ibadah nama sholatna saumna hajina hubungan kalongan jeung sesama manusia goreng jeung tetangga kur pasya wae jeung ieu kur ngomongkeun wae ai salat marang sih ngan ibadah sosial jeung tetangga teu ngajaga kumaha kuduna kehidupan seorang muslim jeung samuslim tetangga jeung tetangga nu papada muslim eta aya ibadah ritualna ibadah ka Allah ngalaksanakeun ngan ibadah sosialna dina ayat diuningakeun wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a maraneh kudu ibadah ka Allah oge ulah rek musyrik ka Allah kana naon bae oge wa bil walidaini ihsana kade sing berlaku ihsan hade hikmat hormat kenjari indung bapa wabidil kurba jeung kakarabat wal yatama jeung kabudak yatim wal masakini jeung kana miskin wal jari dil kurba jeung tetangga nu deukeut wal jari junubi jeung tetangga nu jauh wasohibi bil jandi jeung nyarangan ka urang di gedengeun urang wabni sabil jika nukure di perjalanan wa mamalakat aimanukum jengka hamba saya ke pembantu marane innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan bahuro jadi bisa gedengen ibadah kalau tong musyrik kalau kade sing hade ka indung bapa sing hade ka karabat ka dulur ka budak yatim ka miskin tetangga nu jauh nu deukeut oge ka pembantu mun di urang tapi hamba sahaya sami kata dinilai ku Allah teh sadayana oge maksudna lain we ibadah ka Allah di etanggana dah ngabdi bakti ka ibu atau nabi panginten dedehnya ka adi atau kalancing kakulawari sami eta etang amal soleh kene teu ka etang sampurna ibadah ka Allah na mageton ngan ibadah sosialna panginten salah. 7. Ibadah itu hendaklah berdasarkan Al-Quran dan As-Sunnah. Ibadah teh kudu puguh petunjukna, kudu puguh parentahna, kumaha kuduna ibadah teh. Simkuring waktos ngalaksanakeun ibadah haji, kaget simkuring di Madinah beres sholat subuh berem sholat sunat deui. Simkuring kaget nah aya sholat sunat ba'da subuh. Da asa eueuh asa can mangihan. Nah kita pernah ngamakeun eueuh urang sholat sunat ba'da
subuh suur mana berang sholat sing kuring manteu beres sholat ditaruh hari eta tadi sholat naon ba'da subuh si masa mah atuh urang teh mumpang mumpul aya di Madinah cantang tuh tahun hareup ka dieu deui oh jadi nawa itu sholat mumpang mumpul tapi lebihnya ada teh aya teh nama ngalimah nawa itu sholat mumpang mumpul bener hadis teh kudu aya aturanna atuh eta dina ibadah 7 kali hiji sabaraha hiji kali 7 saminya 7 kali hiji 7 hiji kali 7 7 cek simpuling mah 7 kali hiji 7 hiji kali 7 hiji cek simpuling mah nah mangga we ngalontar jumroh teh 7 kali hiji sakali 7 kali hiji teh kalontar jumroh tuh siapkeun batu 7 sok paledongkeun Allahu Akbar cokot teh Allahu Akbar tepe ke 7 kali ngalontarkeun 7 batu disakalikeun dihitung hiji dihitung 7 sekali kena 7 batu hitung 7 hitung hiji nya nah aya anu laporan ka sini ustad mangajeng heureun jeung sin kasar sekali sakali kena 7 batu teh Allahu Akbar sarua-sarua kene 7 kali hiji 7 hiji kali 7 tuh eta mah matematik atunya ibadah mah kudu aya atuh aturan jeung dalilna tah eta kalawargi sadayana hubungan sindaran ibadah doa Allah ya ayyuhalladzina amanu wa atiur rasul zaman pada iman sing taat maraneh ka Allah wa atiur rasul sing taat ka rasul wal amri minkum jika pemegang pemerintahan di antara maraneh pain tanazatum lamun maraneh berselisih bisa jina sesuatu parudun Allah rasul kembalikan ke Allah jeung ka rasulna in kuntum tu'minuna billah wa yaumil akhir lamun maraneh bener-bener iman kalau jikana poe akhir eta teh leuwih hade jeung leuwih halus akibatna maksudna maraneh kudu taat ka Allah umat mutlak taat ka Allah mah kaharti tekarti taat ka Allah juga taat ka Rasul mutlak kaharti tekarti oge mun ka ulil amri mah dengan ngawati salami taat ka Allah jeung ka Rasulna mun berselisih pendapat kumanya cek ieu sok rengsekeun kembalikan kalau jeung ka rasulna mun maraneh beriman kalau jeung akhir tetapi hade akibatna dawuh Nabi anna Rasulullah saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum amrayni kami geus ninggalkeun di maraneh 2 perkara 2 pusaka lantadilu mata masaktumnya mau tersesat maraneh sapanjang berpegang teguh kena Quran jeung sunnah jadi patokanana ibadah mah kan aya dalilna aya parentahna ti Allah jeung ti Rasulna kakara Quran teh laksanakeun nah bersolat tah parentahna nah bersolat wudu heula ieu dalilna nah rek puasa teu wudu dalilna puasa kudu wudu mah nya jaturan teh aya dasarna eta kalawan sadayana
dalam beribadah hendaklah bertitik tolak dari Al-Quran dan As-Sunnah. Nyata sebagai pedoman pegang hidup orang Quran sareng Sunnah. Jangan bertitik tolak dari ulah bertitik tolak di guru, ulah kumaha cek guru, ulah kumaha cek madhab, kumaha cek tempat, organisasi, akal, perasaan, tradisi, tapi cik mana petunjuk Quran jeung sunnahna. Lain ulah guguru, kudu guguru mah sing loba dari guru mah ngan ulah kumaha cek guru. Namun dalilna lain cek guru kudu mana dalilna, mana ayatna, hadisna, petunjukna, taeta ulah kumaha cek guru. Piraku guru urang salah, piraku guru urang tidak pinter ngomong tapi sibuk koskeun mana dalilna, mana keteranganna. Dua, ulah kumaha cek madhab, cek madhab Syafi'i ge kieu, Hanafi ge kieu, Maliki kieu, Hambali kieu, mana nyarat pendapat para ulama, tapi kurang apa mana dalilna, keterangan jeung petunjukna di para madhab nu tadi. Ulah bertitik tolak tina tempat di abdi ge da kieu, di kaum ge kieu, di masjid anu kieu, mana balik teu mana boga asal aya dalilna kitu we patokanna. Ulah bertitik tolak tina organisasi cek Persis ge kieu, cek Muhammadiyah kieu tuh, cek anu kieu lain cek Persis jeung inuna dalilna mana di Persis TNU mau ngadege pusing pueu dalilna Quran jeung sunnahna mana. Ulah bertitik tolak tina akal. Siga tadi 7 kali hiji 7, hiji kali 7 ulah tina akal atuh kedah kumaha ceuk dalil. Teh ulah titik tolak tina akal panten. Nah, mayit make di mandian teh bisa mandi ku sorangan. Itu babariak tuh. Nah, mayit pakai di mandian teh bisa mandi ku sorangan atuh mayit mah teh di mandian tentunya. Mayit teh bersih, engat keneh tos ibak, serangan jantung mau ibakan deui. Bersih keneh. Bersih kasih keneh teh ibakan dewe. Nah make di mandian bersih keneh lah kitu parentahna. Eta ulah titik tolak tina akal kendali. Mayit dicanah ka astana sok di payungan. Nah make di payungan panas mayit oge atuh nya. Mayit belum panas buka sudah ngapun, buka sudah ngapun dikakak batu, buruknya. Di payung teh ibadah kaduniaan. Ngapa di payung hujan, ngapa di payung panas kahar di tanah, ngapa di payung subuh ke pasar hujan itu panas itu, betul kenapa? Kata jalan ke pasar di payung betul. Kahar, kudu kahati namanya mawi sami teh kedah kaharto teta palawadi sadayana ari nu tos maot aya keneh kahoyong daya nu tos maot aya keneh kahoyong geus ditaros taros atuh hoyong naon kitu nya nu tos make aya keneh kahoyong hayang naon hayang meunang rahmat Allah, hayang meunang magfirah Allah. Amal geus teu bisa, amal teu bisa, jagat infak geus teu bisa,
kahayang gede kene hayang menang ramakallah hayang menang mabrur amal doakeun ku urang naon doana Allahumma ghfirlahu warhamhu nyambung mayit hayang menang pangampura doakeun Allahumma ghfirlahu hayang menang doakeun warhamhu nyambung panginten eta kuburan di sanes mah aya miliaran mana kuburan kita di benteng saya kuburan di benteng saya sudah biayana miliaran cek simpuling nah kuburan makai di benteng makai di pagarna nu di jero moal keluar nu di luar kehayangan kan aku kan baca di pagarnya dan di luar moal ke jero di jero moal keluar imah mau ajar di kuncian saya orang luar ke jeronya ayo mah biasa we sederhana atunya lu cai nu biaya pemakaman teh urang aya nu miliaran teh batur mah eta palawaring sadayana eta rupina masa akal nya kurang dokeun Allahumma ghfirlahu warhamhu kumamun mayitna istri Allahumma ghfirlahu warhamhu ambillah warhamha mayit ke istri lahu raha nya pu maker laki ha maker istri cek domirna kumaha mayitna teh banci laki lain we lain Allahumma ghfirlahu warhamhe ku api he wa puan he kalian orang ayeuna teh ieu mah Allahumma ghfirlahu warhamhu sarua kieunya Allahumma ghfirlahu warhamhu teu lepat cek lahu ya henteu lahu teh ka ieu mayit lain ka ieu laki ka ieu mayit ku teh ari mayitna mutakar kenging hak ka mayit lalaki kenging ngaduakeun hak ka mayit lalaki kenging Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta dalil Islam kajian mayit lalaki Allahumma anta rabbuha we hakna kembali kana janazah mereka lalaki jeung awena itu pendekatan tosanana ulah bertitik tina akal ulah bertitik tolak tina perasaan pirakunya piraku tong titik tolak tina perasaan kitu we cek katantuanana oge ulah bertitik tolak tina tradisi da tradisi di abdi mah kieu lain tradisi cik dalilna kumaha eta patokan tina ibadah ada pribadi Nabi terdapat uswah hasanah di pribadi Nabi itu saya uswah hasanah keteladanan anu sampurna lakon kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa taqallaha katsira ye aya nu leuwih taat tibatan Nabi lebih takwa tibatan Nabi mau Nabi teh ahsyakum wa atqakum billah Nabi teh pangsirna ku Allah pangtakwana ku Allah Nabi teh pangapikna moal aya nu langkung takwa tibatan tos nyontok mah ka Nabi wae dina ayat contoh saya dina sapali kitab sing kuring menakan ye sholat tahajud deh sholat malam tuh wali anu mah tapi kasaratus rakaat saperti bagatu ketor wali anu mah 200 rakaat saperti wali anu mah 300 rakaat saperti wali li makara deui wali anu atuh wali nabi we atuh nabi wali anu wali nu komo wali li makara pun bisa wali li itu bedanya tos we ka nabi nyontokna itu menilai ibadah mah aya nu getor
tapi ka tahajud melalui zaman Nabi jarang kolam tagor ku Nabi tongki tu mane ya kami ke ahsyakum wa atqakum lillah kami ke pangsirna ku Allah pangtakwana ku kami ke usoli wa al-qudu kami ke sok salat sok sare usum salat usum sare ya mana teh boga pamajikan awak kudu sehat pak kudu sok bagi-bagi tong gitu kami ge sok salat sok sare cek urang abdi ge sok sare tara salat nah cek urang abdi ge usum sare usum salat sare Nabi mah dua usum urang masa usum wae katanya eta kalau bersadar lah di pribadi terus saya uswah hasanah contohanin kamu urang sadayana cekap di pribadi mana lebih takwa tibatan Nabi dina ayat sanes wa ma'atakum rasul fahuduhu wa manahakum anhu pantahu wa taqullaha innallaha syadidul iqab ye nugas dilugikeun ku rasul pek cekel pageh kumarane nu dilarang ku rasul tinggalkeun kumarane kawe sing takwa marane ka Allah teh sadidul iqab eta maksudna kelas perbedaan rumusan ibadah dan muamalah kade boleh benten ngagunakeun rumusanana aya ibadah aya kadunian ibadah salat saum zakat haji eta mah ibadah mahdo tu bangsa tuang leueut naon eta mah bab kadunian naon eta kedah urang apa rumusan jeung patokanana al aslu fil ibadati al butlanu hatta yakuma dalilun al amri asal pokok dina ibadah mah batal teu meunang kajaba aya dalil parentah dina ibadah mah pada asalna batal teu meunang diamalkeun kajaba lamun aya parentah jadi dina ibadah teangan dalil anu marentah ulah neangan dalil anu nyare tong dengan dalil nu nyare tapi dengan dalil anu ditahna mana sok mana nu nyarekna lain mana dalil anu ditahna kenging salat subuh 4 rakaat aya dalil nu nyarekna teu aya nya mana dalil nu nyarek salat subuh 3 rakaat teu aya dalil kudu nyarek jangan dalil anu nitah rintangan dalil anu nyarek mun dina kaduniaan al aslu fil uqudi wal muamalati as-sihhatu hatta yakuma dalilun alal butlan wa tahrim asal dina akad jual beli muamalah mah sah nepi ka aya dalil nu ngabatal anu ngaharamkeun jadi mun dina kaduniaan jangan dalil anu nyare dan dalil anu nita tuangeun ke ai cau wajib ieu teh halal henteu tutup belut keong bangkong halal henteu kumaha teangan dalil nu ngaharamkeun aya eueuh teu aya nu ngaharamkeun berarti halal sakedah ngalian wa cau wajib halalun asa teu diharamkeun berarti halal. Nah, ai daging babi halal haram. Ngaharam tah dalil punya. Aya dalil nu ngaharam. Ari marmot kalcing haram. Buka aya nu ngaharamkeun berarti halal. Itu dina kaduniaan mah. Al aslu beribadati gairu makulil makna wa fil adati makulul makna asal dina ibadah mah teu kaharti maksudna mun dina urusan adat mah kudu kaharti maksudna
maksana ibadah mah keun bae teu kaharti oge asal aya dalilna. Na subuh 2 lohor 4 menikah subuh 4 lohor 2 nya cuma seger kene jag kene lama capek lung saya 2 kitu we katangtosana dina ibadah mah keun bae teu kaharti oge asal aya dalilna. Mun kalunian kudu kaharti maksudna. Nabi lompat sieun, nabi lompat rusuh, nadi payung hujan, nadi payung panas, na cicing era ayahnya aya dina tol nabi cering rusuh lain gitu contohna sama nama kencing cering rusuh atuh ahli rusuh gitu contohna eta dina ibadah mah keun bae teu karti asal aya dalilna nya ku Imam Fudel mah disimpulkeun innal amala ida kana kholisun walam yakun sawaban lam yukbal. Saestuna amal ibadah lamun ikhlas tapi teu bener teu cocok jeung sunnah lam yukbal moal ditarima. Niat nama ikhlas ngan kaifiatna teu cocok jeung sunnah moal ditarima. Wa idza kana sawaban lam yakun kholisun lam yukbal. Mun ibadahna bener cocok jeung sunnah ngan teu ikhlas moal ditarima. Hatta yakuna kholisun sawaban sehingga ibadahna nya ikhlas nya bener. Wal kholisu ayyakuna lillah nu ikhlas sing karana Allah nu bener sing cocok jeung sunnah. Itu prinsip ibadah teh. Jadi sing bener jeung sing ikhlas, sing bener cocok jeung aturan jeung katentuan atus sing bener oke sing ikhlas sing semata karena Allah. Kakak jadi ulah kieu keun bae lah yang penting maniat we sing ikhlaskeun wae. Nah itu contoh tu bener urang cantung bener penting maniat we sing ikhlas usahakeun si bener dina ibadahna tercekat ku niat ikhlas sungkul kedah jeung benerna. Nu terakhir sami ama wallah innil asyakum lillah demi Allah kami teh pangsieuna ku Allah paling takwa ka Allah kami ge sok puasa sok bakar sok salat sok sare sok nikah ka istri sing sangat resep ninggalkeun sunnah kami lain umat kami. Berarti nabi ge itu patokanna teh nabi ge sok saum sok bakar nabi ge kata pangsieuna jeung pangtakwana ku Allah tos we cekap ku nyonto ka nabi kumaha kedahna eta para wisadana praktekna urang ibadah ka Allah. Para wisadana eta tiantawis patokanana kahiji urang teh kudu ibadah ka Allah, kadua sing ikhlas, terus sing cocok sareng Quran jeung sunnah, ulah asal getol. Saum sunat unggal dinten eta sasasi berat 30 dinten berarti Abdul no fotonya mau bocor tapi no saum sunat selang sadinten saum Daud saset mau 2 minggu yang saum getol no tadi Abdul no iya tuh saum sasasi pul mah no saum sadinten mah abdolnya ketika dah apal urang aturanana kumaha dina ibadah teh. Para ibu para bapak sadayana segitu pinandu katurkeun dan akan panggugah teh simpuri kaji harus dingaku ternyata kesadaran untuk ilmu
masih niat kene ras yeun pikir kamu di tempat masing-masing ternyata keimanan jeung katakwaan. Sakitu makaturkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.